Kayaga ke Bapak Pimpinan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kapali kulon, sugan ayo nyawer. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kursi kudangkan, kudangkan cana. Aiman mah dusun. Batik khas Indonesia. Kamari kuing. Iya Pak Hajat, iya Ibu Hajat. Mur ngantian main ngajang-jang banget dengan terdiri duit. Cicin, minggir. Nah, makasih Kak Jenteng tadi bareng mana ada goreng. Ain nugelis mah, penyakit kronis. Penyakit kronis di baheula. Au kan. Wadoeng menang 5 juta kurang. Tah. Tong nundutan atuh si dewek mah sare. Ye. Yeah. Tah. Geus menang 5. Hah? Lain atah keneh nu kitu mah asak teuing ka mana? Keluarga besar Bapak Ibu aja.
Yesus kita di itu duh naon itu 2000 duh harudang ah tah 10.000 hah kacekek deui tadi pingsan ayeuna kacekek kudu dirabak meureun duh mana mah enggak ada duit mana hejo. Dada beteng bujang tuh. Nyao. Nuk itu tenang sih nya. Kanjut badinya apa biasa. Manya nuk itu tutup panci. Manya nuk itu melodi. Manya nuk itu ayam. Neng nuk itu naon neng. Mik puku mik manu dicekel. Ya mak mik. Nyotoing tuh. Nah iya ke anak pimpinan. Citra mana itu? Nah nuk itu. Mane mah aning nanyakeun tapi dijawab. Sela nu kitu mah. Aing bale bae. Ha cemah mah cemah bae pacing ngapop. Teu nyaho. Bor-bor maneh nu ngadengekeun aing ngomong kumaha ngomong. Ah, mana mangerakeun. Heeh. Hayu. Tadi tuh kamu ajat, hah? Ayak naon? Awewe, hah? Loba awewe mama, hah? Rangda bae. Good, ayda. Ayak naon rangda. Ada ay janda bolong. Loba geus nying, di dieu mah geus nyingsat ka masjid, ka musola, ka pangaosan. Geus nyingsat marek ka hijab. Ya nu kitu lah kajeun nu penting mah. Wih mana teu make underwalk. Bagus, heh. Nitip sabara 100.000. 100.000 nitip ti Pak Hajat. Iya 100. Iya 1.000. Keula aing mah asana teh ganjil. 100.000, iya 100, iya 1.000. 100.000. Aing. Duh aing mah keuleuk nanyakeun. Engke kasih demplon. Ayo 100.000 saki ya. Iya 100. Iya 1.000. Jadi. Duh aing manya. Aing masa ganjil. Talamun iya 50. Lamun 100.000 kurang. Seratus. Seribu. 100.000. Duh aing mama nikah dar. Prong. Hat. Allah. Awas. Aduh Bapak Ibu aja anu mana ka payunan.
hajat wargi-wargi nanu mana lagi sawer dayeng aduh pak burusut belah kulon pak burusut belah wetan acan Jangan padahal atas rimbitan anaknya dua.
titih anak mama kantuk aing make rong bahan. Kajen teh kurang bahan kan penting mah payu manggung aing mah. Puluh hiji. Dua. Tilu. Opat lima. Genep. Tunya huluna aya genep. Hah? Sukuna. Hiji dua. Tilu opat. Lima genep. Tujuh. Dalapan. Dalapan sukuna. Tuh kan morosot ngaletikan. Hah? Maknya aing teh kepanangtung. Panangtung. Tong nyebut pendek lah aing mah. Iya mah sanes pendek kirang jangkung. Hah? Kotor acan di senti. Hah, kanjut aing. Nyongan aing mah pas nong deh. Hanya coba baru pertama ketinggalin naon coba. Tuh kan ngagurandul. Nah gitu ya. Ganeng bisa di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajar awap sih cacing baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang akan ialah guna kembang bareng. Assalamualaikum. Kembang bareng kasadaya. Kembang bareng lebaran. Kembang nabarakah bodas. Kembang bareng lebaran. Kembang nabarakah bodas. Ulah keungku dulu deh. Membarat di alam dunia. Ulah keungku dulu. Biasana di dompet mah loba nu kararitu. Tu anggos bea ka organ. Tu da bikeun teh ka uy. Aih anak soleh, anak solehan. Nyokop dua ewang. Dibagi da pingsan ge rojong. Nya beda aing mah nu hejoan. Aku pingsan. Ti dia pingsan acan. Ibu pingsan. Ibu pingsan. Boro-boro sa jalan-jalan ibu RT tengah dua kali. Hah? Mane kesel bagian wing. Mane ngomong kena ya. Nilain lalahunan keur mabuk beki ron. Siap gerak.
titah main. Kalah ngedeng didinya. Paenkeun. Aku nyari awal.
di tengah-tengah.